Ruqyah mah sederhana. Ya, ruqyah eta aya pikeun pengobatan penyakit emang aya di zaman Rasul lagi. Aya ruqyah pikeun membentengi diri tina bahaya aya, tapi sederhana teu kudu atraksi segala antrok-antrokan gituan teh. Seperti di hadis Bukhari, yang dinaya di Sahih Bukhari, nah kitab aya menceritakan tentang ruqyah. Ruwaina fi Sahih Bukhari an Anas radhiyallahu an annahu qala Sabit rahimahullah. Jadi kami ngariwayatkeun carina kitab ya Sahih Bukhari di Anas radhiyallahu an bahwasana Anas nyarita ka Sabit. Jadi ya Anas tukang ruqyahna ya, Sabit rek di ruqyah ku Sabit. Ya, Sabit eta rek di ruqyah ku Anas. Anas eta sahabat kanjeng Rasul, Sabit ge sarua. Cek Anas ala arkika biruqyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sabit cek orang mah, cek Anas. Bit. Daek teh maneh diruqyah kula dengan ruqyahna ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau cek Sabit serentak bala, sumun siap. Ayo abdi ruqyah ya. Kumaha cek Sabit atuh gitu doang, maca doa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Wa innahu lal haqqu min rabbika wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Wa min haitsu kharajta lan saking pundi panggonan metuk sira li safarin kedua lelungan fawal maka madepakeun sira wajhaka ing rarahi sira syatral masjidil haram ing arah-arah masjidil haram wa innahu lal haqulan satuhune tauliyah al maqbumin fawali lal haqqu iku yakti hak iku yakti benar min rabbika saking pangeran sira wa mallahu lan ora sapa Allah bi ghafilin iku kang lali amma saking barang ta'maluna kang amal sira kabeh bitai kalau nganggo ta'maluna wal ya'ilan nganggo iya taqaddama mithluhu bisa dimadingin mithluhu apa umpamane wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun wa qararahu lan ngawal-walan ya Allahu ing wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun li bayani tasawi hukmi safari wa ghairi karena mertelakeun pada ne hukum lulungan lan liyane sapar wa min haitsu kharajta wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min haitsu kharajta di mana bae anjeun keluar li safarin tujuanna pikeun menempuh perjalanan artina urang di mana bae gejolna awas kata Allah fawalli wajhaka maka hadapkanlah muka anjeun syatral masjidil haram hadapkanlah wajah anjeun badan anjeun dada anjeun syatral masjidil haram ke arah Masjidil Haram. Tepatna kana Ka'bah Baitullah. Jadi orang lamun rek salat di mana bae arah orang kadinya menghadapna ke arah Ka'bah. Lamun di urang mah ya Indonesia menghadapna ke arah mana? Ke barat. Karena lamun posisi di Indonesia mah Ka'bah eta kaditu ke barat deketna. Tapi lamun di negara lain mah belum tentu, anu ka timur kayak, anu ka utara, anu ka selatan, kumaha letak daerahna. Nu penting cek di dia fawal di wajhaka satral masjidil haram. Lamun urang arek salat di mana bae urang ayana, di mana bae datangna, geus hadepkeun dada urang kana Masjidil Haram yakni kana Ka'bah Baitullah. Jadi itu setiap Ka'bah eta barat, urang bae di Indonesia.
wa innahu lal haqqu mir rabbika wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Wa innahu jeung nyana eta menghadap ke arah Ka'bah teh lal haqqu mir rabbika, eta adalah kebenaran dari Tuhanmu, dari Rabbmu, di Allah Subhanahu wa taala. Jadi geus ikuti bae urang salat kita menghadap ke arah kiblat, geus menghadap ke arah kiblat. Ulah macam-macam. Karena eta adalah kebenaran anu datang dari Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan alam semesta. Ulah diragukeun deui. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Eta bisa make teh ta'malun. Wal ya'i bisa make iya. Bisa kieu wa mallahu bighafilin amma ya'malun. Eta saduana ge masuk kana qiraat sab'ah. Bisa kurang dibaca. Nek ya'malun gak disalahkeun, nek ta'malun kana naon. Ngan beda surahan kayaknya. Ngan ending nama sarua kene, cuman kitab dan doang beda. Taqaddama misluhu tos sami, ya tos dipayun misluhu modelna. Karena di awal dina ayat 144 sahifah 9 genep teh aya kan. Ayat eta. Bahasana wa mallahu bighafilin amma ya'malun. Ieu mah bagian ianya. Amma ya'malun bisa teh ge amma ta'malun ayat 144 nah. Bisa make teh, bisa pakai iya. Lamun make teh kumaha? Ya pasti payun kapan dijelaskeun modelna. Tadi ayat 144. Bisa make teh. Lamun make teh hitobna ka saha? Ka orang mukmin. Jadi kieu. Lamun wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah mah moal kudu pohoeun amma kana naon-naon anu dilakukan ku aranjeun wahai orang-orang mukmin. Tekna sirah, sirah eta kana orang-orang mukmin. Lamun ieu kayak kana Yahudi. Jadi artinya kieu. Ya lamun tak malun make teh nya, kayak pantai mah tuduh kana mukhatabnya. Sirah eta ada orang-orang mukmin. Jadi intinya mah kieu wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Cek Allah ke orang-orang mukmin, tenang wahai orang-orang mukmin. Anu daek ngalaksanakeun perintah Allah, anu diceritakeun di dieu mah menghadap ke arah kiblat. Tentang cek Allah menghadap ke arah kiblat. Oke, ketika salat urang menghadap ke arah kiblat. Walaupun tadi nama ka ditu ka Masjidil Aqsa, ka Baitul Muqaddas. Diubah ku Allah kita ka Masjidil Haram. Ngikuti bae urang mah. Ieu teh perintah Tuhan ieu. Nah, tenang cek Allah orang-orang mukmin. Lamun mana dek ngalaksanakeun kana perintah-perintah Allah, Allah mah kudu poho ieu. Karena naon-naon anu dilakukeun ku anjeun di alam dunia. Aya catatan rapi. Jadi ulah khawatir. Urang nek ngalakukeun naon bae di zaman kuari. Ieu mah keur ayat ieu mah keur ngomongkeun menghadap ke arah kiblat. Eta mah naon bae? Anu bentukna kataatan, anu bentukna ibadah, urang ulah ngerasa rugi ketika ngalakukeunana. Allah mau kudu pohoeun. Emangna urang manusia. Kadang-kadang urang mah hayo ngambil hate manehna, berjasa ieu berjasa itu. Suatu saat teingeteun ka urang. Naon dia pernah melenan kitu ka aing. Da aing ge ondangan bolu cenah ari dia makalah ieu. Aya pohon apa jelema mah? Akhirna pan. Kitu nya, pacekcokan, siling tagih. Tahu moal wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Hei orang-orang mukmin tenang. Ayo geura lakukan ibadah sebanyak mungkin. Geura taat ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah ngarasa rugi, ulah ngarasa rempan. Allah mah moal kudu poho kana naon-naon anu dilakukeun ku maneh dalam dunia. Asal urangna ulah ngalakukeun penghapusan ganjaran. Loba anu ngahapus kana ganjaran. Mentak urang dituntut supaya belajar ilmu tasawuf. Supaya mempertahankan ganjaran anu ku urang dibina salila ieu. Di antara naon anu bisa ngahapus kana pahala riya. Naon riya? Hayang katempo ku jelema. Panesnya keteranganna arya yakul hasanati kama takulun naru al hatoba. Riya eta bisa membumi hanguskan kana kebaikan-kebaikan anu ku urang dilakukeun laksana seperti ngahancurkeun si jago merah seuneu kana kayu anu garing. Kayu karet garing dibeuleuh. Moal nyasa. Amal ibadah kayak gitu anu kurang dilakukan aya dia aya ka alam ku batur.
lain karena Allah Subhanahu wa taala eta pahalana leungit. Hiji ria. Ieu geus ranah tasawuf ria mah. Jadi hate urang eta picin dan kokotorna di antara ria. Naon dia bisa ngalikeun kana pahala? Lamun teu ngaji mah pan urang kena beramal jojo, ria jojo atuh pan capek meureun. Mata hese jelema bodoh mah untuk masuk ka surga eta, tanda garanti. Karena ngerasa segudang kayak amal, orang mau terus nghapusan karena pahalanya. Dengan cara dia bisa. Naon nih mana wal azat ya? Naon mana ngungkit pamere. Ya, ngungkit pemberian anu kurang dibikeun ka batur diungkit deui. Laju nganyerikeun eta geus sarua. Tinggal dina Al-Qur'an cek Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilus shadaqatikum bil manni wal adza. Hei orang-orang beriman, ulah sok ngabatalkeun kana ganjaran sedekah anjeun dengan cara naon ngungkit urang barang berenya ka baraya ka tetangga ka batur suatu saat dititah ku urang teu nurut ngalawan dia teu rumas tah hirupna kantong aing tuh naon dia teringat gitu pan dia ku aing dibiaya beas ku aing dikiriman duit ku aing dibere dititah duk itu bege dia teu daek tuh ngungkit eta ngaranna laju nganyerikeun eta pahalana batal. Jadi orang pahala sedekah urang bias karungan duit berjuta-juta anu dipikeun diungkit-ungkit eta hilang pahalana. Paling dihilangkeun pahalana. Ya eta pahalana geus puas manurang ngungkit-ungkit eta. Mantep kan hate. Ya, mangseg teh. Batur nyeri deui kapan diberena teh ngarasa hina. Eta bisa batal pahala. Naon anu bisa ngabatalkeun kana pahala? Ujub eta salut terhadap awak sorangan. Ngawahkeun ka awak sorangan, urang misalkeun tahajud ti peuting. Ya. Subuh-subuh urang. Petentang dari luar. Bari cilak-cilik teh asa nasa pasenggat main luar. Hebat ya awak aing daek ibadah. Eueuh sajan mah. Eta ujub bisa ngalikeun kana pahala. Cek Kanjeng Rasul, salah sumuhlikatin. Aya ya, salah sumuhlikatin. Aya 3 perkara anu ngabinasakeun, anu menghancurkan, anu ngarusak. Mana 3 perkara anu ngarusak? Suhun mutaun nu kahiji koret anu ditaati. Jadi urang aya rasa koret ya. Dunia urang loba di juru berarti pantong ngalayan di tengah imah kepala mah leuwih penting urang. Laju aya batur membutuhkan pada halaman. Aya dina ieu mah dina hatena mah aduh aing merek lah kitu. Tapi aduh kok amatnya. Akhirnya kurang dipertahan tah si harta teh lah moal dibikinan hook diikuti ditaati kurang si rasa koret teh. Nah eta ngarusak eta. Ya, 3 perkara anu ngarusak eta hiji koret anu diikuti kurang. Laju wahawan muttabaun. Hawa nafsu anu kurang diikuti. Pan hawa nafsu urang kitu nya. Hawa nafsu mah kumaha definisina teh? Kana maksiat teh ma yuwafiqul hawa. Lamun ibadah ma yuwafiq ma yukhaliful hawa. Urang boga hawa nafsu ya, misalkan dudak. Duana keur jenuh ieu mah yang ngeunahna maka diskotik ya bari minum arak. Ngomen jablay. Diikuti ku urang, muttabaun diikuti eta hawa nafsu teh. Eta bisa jadi penghancur eta, jadi pengrusak. Anu katiluna ya anu kurang dibahas. Wa ijabul mar'i binafsihi. Salutna seseorang kana dirina sorangan. Ngawahkeun ka awak sorangan. Beuh, aing nu pang ibadah nama ya. Aing nu pang pinter nama. Aing anu pang gagah nama. Aing nu pang jawara nama. Batur mah eueuh naonan. Nah, eta ketika orang lakukan puasa, asa aing pang puasana leungit pahala puasana. Urang ngaji asa pang daekana leungit pahala ngajina. Mata kurang kudu dipertahan ieu. Penghapus-penghapusna kudu apal, lamun teu apal mah urang kadang-kadang terjerumus kadinya tanpa disadari. Ada mah orang nyadar ketika aya ditolak, lain teh ieu manusia mah kitu ya kabeh. Jadi anu bertasawuf tetap aya potensi kemasukan ria, aya potensi kemasukan ujub, aya potensi kemasukan hayang ngungkit pamere, tapi hebatna anu berilmu mah sok ngaji mah ketika jauh ria ditepis deui. Ketika jauh hayang ngungkit pamere teh ditahan.
Ingat bahwa eta teh penghapus pahala. Akhirnya dialih-alihkeun. Ya, artinya sama sekali kita aya ieu nya, teu potensi kadinya. Tetap aya, cuman hebatna kitu nu ngaji mah, apal mah. Kurang dihidarkeun deui. Aya deui anu ngahapusna total eta malah ibadah nu kurang dilakukeun bae ujub mah kana misalkan tahajud urang. Ujub dengan tahajudna eta doang nu leungit. Aya nu total ngaberebet mah diformat kabeh amal ibadah urang. Di awal sampai akhir. Mana? Kakufuran, naudzubillah min dzalik. Musyrik ke Allah Subhanahu wa taala. Cek Allah dengan Al-Qur'an, walau asyraku la habitu anhum ma kanu ya'malun. Seandainya jelema-jelema musyrik menyekutukan ke Allah, jadi Tuhan eta aya babaraha mah di samping Allah aya nu saja deui. Tuhan eta la habitu anhum ma kanu ya'malun. Pasti Allah ngahapus teh eta jelema-jelema naon maka nu yamalun amal ibadah anu waktu dalam duniana dilaksanakeun ku manehna di awal sampai akhir tambah hangus. Ketika orang baca dua kalimat syahadat deui mulai ka nol. Duang pom bensin menghitung dari nol deui. Kalau bisa diteruskeun. Di antara naon deui bisa menghapus kana kebaikan, hasud. Non hasud, hasad, dengki. Jadi teresep melihat orang lain bahagia, susah lihat orang senang, senang lihat orang susah. Eta ngaran hasud. Batur dagangna maju, hewa hatena. Batur misalkan kabeli mobil, ngageremet hatena. Batur kabeli kulkas panas tiris. Batur kabeli kipas angin, asup angin. Hewa teresep batur eta menang nikmat di Allah Subhanahu wa taala. Eta hasud, eta bisa ngaruksak. Ya, duang ria mirip. Hadis lagi mirip. Cekangnya Rasul, iyyakum wal hasada fa innal hasada yakul hasanati kama takulun narul hataba. Anjeun kudu rempan, kudu sieun. Kana di anjeun jeung kudu sieun kana hasud, kana dengki anu aya dina hate anjeun. Naon sebabna? Fa innal hasada yakul hasanat. Karena eta hasud teh, eta dengki, eta teresep batur menang kanikmatan, bisa ngadaharan kana kebaikan, seperti ngadaharna seuneu kana kayu anu garing deui bae. Nah sebabna, atuh hasud eta sarojeng ngademo ka Allah. Batur menang nikmat di demo ka Allah lain kitu, lain kadinya nikmat mah ye ka dieu ye salah Allah mah. Kumaha tadina Tuhan ongkoh ceuk urang. Eta kitu pan tombolna mah. Mentaknya ketika batur sukses atau bersyukur orang. Eta adalah pilihan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin orang encan, mungkin suatu saat orang nyusul. Pangaruh batur kabeli mobil mah bisa-bisa orang nyewa ka manehna. Bisa nginjeun. Ieu mah orang kalah hewa. Horeng mah eta bisa menghapus kana amal kebaikan urang. Aya deui nu aneh. Ya. Encan ge ngalakukeun amal ibadahna urang mah eta mah tinggal dihapus. Jadi eta mah di ieu nya dipotong gaji. Lamun karyawan teh mah. Jadi mencari kerja mah nangis cokot heula gajina mah, tinggal kerjana doang. Anu kitu eta. Jadi cara beramal, amal ibadahna ya pahalana teh entos dihapus ti heula. Mana? Lamun urang sok ngadatangan kana dukun. Mana dalilna bohong meureun datang ka dukun bisa kitu. Aneh amat cari orang beramal ibadah pahalana geus eueuh ti heula, dipotong gaji, dipotong pahala. Lain dipotong ni tempat total saya. Bari lila selama 40 hari. 40 tahun. Nah, 40 hidang, 40 dina hadis mah arba'ina lailah. Jadi 40 poe doang, 40 poe 40 peuting. Mata cekangnya Rasul, man ata'arrafan fasa'alahu an sayyid lam tuqbal lahu salatun arba'ina lailah. Man sahabe jalma eta mah lain hanya masyarakat, pejabat, sahabat pejabat yang mau datang ke dukunnya. Lain hanya lain hanya petani, najan kiai, kadang-kadang kiai datang ke dukun. Kumaha meureun tadi na eta. Kabehan pengalaman umum. Ata arrafan,
anu datang kana araf eta seget mubalaghah tina arif. Naon artina arif? Anu mengetahui, araf sangat mengetahui. Eta sarua kadinya bahasana Tuhan, jama tina kahin Tuhan dukun-dukun. Eta araf. Lamun cek dina kitab Maghribi mah ngaran araf eta adalah najim, ahli nujum, artinya tukang tebak-tebakan masa depan. Tapi cek Sehatobi jeung Nusanes nama ngaran araf eta adalah walladzi yata'atto ma'rifata makanil masyriqi wa makanil dolalati wa makanil dolati wa nahwihima. Jadi jelema anu sok tahu oh cenah ieu barang anu dipaling teh kana kecurian urang kapalingan ya datang ka dukun cek dukun barang mana Korea di anu orang tanya ngomongnya gimana keur nanya oke kitu nya di omong-omong kitu barang mana Korea di anu atau anu urang kalengitan sesuatu oh kuari barang mana aya di anu urang kalengitan kebo misalkan oh kebo mana Korea di leuweung ya meulit eta kuari keur ngajuru ibu plan cenah kebona ge. Modal dia cenah. Oga eleh. Tah saha mah anu datang aropan kana dukun. Pasaalahu terus manehna konsultasi, nanya sesuatu ka manehna. Teu loba anu sain. Make nakiro. Jadi sain eta umumnya naon bae. Eta kok dimutakeun kitu sain be naon bae datang ka dukun lagi urang nanya sesuatu ka manehna eta anu mantak diumumkeun kitu lain hal tertentu karena ngarosakkeun supaya urang teh terhindar ti dukun-dukun hook amal ibadah urang oke ke depan bakal dihapus selama 40 hari 40 malam eta kumaha balasana lamun urang datang ka dinya ya. Tapi awas nanya ge nya ala wajib tasdik jadi urang membenarkan kana kata-kata mainnya oh be oh iya ngikuti ke manehna ngabenerkeun tapi beda lamun urang ngaledek doang mah sok aya nya urang ngetes ya datang ka dukun urang tanya ieu nah teh mah ngaledek atau orang membohongkan ka manehna nah cek urang bohong rek cek batu sakti ge urang tes urang geuna naon eta awas lamun urang membenarkan kana pendapat si dukun teh lam tuqbalahu salatun moal diterima pahala salatna arba'ina lailatan selama 40 malam. Jadi 40 malam ke depan urang salatna mau diterima. Tinggal di salatna pakai alif lam kan teh. Henteu kan? Nakiro salatun eta mah terutama salat fardu. Kumaha cenah berarti kudu diulangi deui teh 40 hari. Teu kudu lantaran masalah isqatu uhdatil islamah tos gugur. Jadi geus beta mah urang geus ngalaksanakeun salat, cuman pahalana ieu eueuh. Terus dihapus ti heula gara-gara urang berkunjung ka dukun nanya sesuatu. Laju urangna membenarkan kana kata-kata manehna. Padahal dukun lagi ngerahi ya itu kan ada pembohongan. Lain bener. Ini dia yang pembohongan. Ongkoh pasirna dinya hayangna pangesepna meneh eta ditipu. Lamun teu ditipu mah kurang harem teh ya. Kadang-kadang teh mah taya niat misalkeun kita niat ngabohongan menehna ge. Salulusna bae. Ya tanpa tipu-tipu. Misalkeun model ustaz atau kiai, karena moal ngadukun menehna ge moal. Ya kitu bae nya ngaikhtiaran. Ya cenah inuman cai yasin atau ya cai menang bacaan kula ya kulhu. Geus inum bae. Adapun anu ngijabah Allah Subhanahu wa taala urang mah hanya ikhtiar doang. Cek pasien eta ieu wayana mah hayang diteropongkeun. Tuntutan pasien. Wayana mah hayang diteropongkeun. Geus teh kalau mau balas dendam ieu penting mah nyaho biasa jelemana. Akhirnya teu nyaho ge nyahoanan da bisa disebut awam. Da bisa disebut mintul mata batina. Akhirnya sok tahu. Ya. Ayeuna mah urang lamun misalkeun, ieu cenah disiduhan terkena di baledog lewat. Iya lain sasaha masih kayak dulu. Woi, karena kayak sakit cenah cek pasien. Hanya gitu-gitu doang. Tuntutan pasien. Akhirnya urang ka ngadukun akhirnya. Matak dukun jeung kiai eta beda tipis gorengna. Eta lamun kitu tah urang sok tahu kana hal-hal gaib padahal walau rahasia hanya orang-orang tertentu anu ku Allah dipasihan. Urang mah nu teu nyaho atuh sok tahu. Karena eta mah hal gaib. Eta tos.
ulah adapun pasien antepkeun bae eta mah tah ngacaprak oleh syariat teh sadarkeun bae ku urang bahwa hal gaib mah hanya Allah Subhanahu wa taala yang terang. Pancen amplop sok ngemet gitu doang. Dipercaya doang mau mengukutkan agak kuat gitu. Aku tuh ribu jelas 50.000 sedang. Geus menang untung tadi. Aya tah orang make segala kasurupan segala non panjang gede. Orang mah pura-pura mah gitu. Pasien sorangan ieu nu hayang kituan. Batur kepaksa ke akhirna jadi ngabohong. Cek anu buaran eta ieu mah cenah penyakit ieu boga penyakit tipes panas lama. Ibu ulah ini mah anu lu. Kalau anu berobat anu keukeuh. Bugi anu lu cenah wayana panggil pang cabutan ke pakuna. Akhirnya pan batu mau paku diselap-selap ke leungeun. Cabutan paku segala silet, segala merang awi, orang nang barang bawa mana. Lumayan pan gede amplop nang kos itu lah. Eta mah sajujurna bae. Atuh eueuh. Karena urangna ieu kajebak. Eta sing hade. Nalak bae. Nalak. Periksa ke dokter itu penyakit. Nalak bae. Siakan di. Enak kayak tadi. Salah iki dulur kan. Jangan domba. Datang orang maka tukang ruqyah. Ruqyah mah kan sebenarnya pengobatan di zaman Rasul, bahkan di zaman Nabi Ibrahim alaihissalam kene. Dan gitu bedanya dah. Lamun ruqyah nang teu bari popoke, teu bari utah atau kasurupan mah kurang serem. Padahal sederhana ruqyah mah teu perlu kituan. Eta monggo ruqyah mah atau langsung ke asupan ieu Prabu Siliwangi. Eta mah manehna kudu ruqyah sabenerna. Lain urang. Ruqyah mah sederhana. Ruqyah eta aya pikeun pengobatan penyakit emang aya di zaman Rasul lagi. Aya ruqyah pikeun membentengi diri tina bahaya aya, tapi sederhana teu kudu atraksi segala anclok-anclokan gituan teh. Seperti di hadis Bukhari, yang dinaya di Sahih Bukhari, nah kitab aya yang ceritakan tentang ruqyah. Ruwaina fi Sahih Bukhari an Anas radhiyallahu anhu qala Sabit rahimahullah. Jadi kami ngariwayatkeun carina kitab ya Sahih Bukhari di Anas radhiyallahu an bahwasana Anas nyarita ka Sabit. Jadi ya Anas tukang ruqyahna ya, Sabit rek di ruqyah ku Sabit. Ya, yang Sabit eta rek di ruqyah ku Anas. Anas eta sahabat Kanjeng Rasul, Sabit ge sarua. Cek Anas ala arkika bi ruqyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sabit cek urang mah, cek Anas. Bit. Daek teh maneh di ruqyah kula dengan ruqyahna ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau cek Sabit serentak bala, semua siap. Ayo abdi ruqyah ya. Kumaha cek Sabit atuh kitu doang, maca doa. Allahumma rabban nasi mudhibal ba'si isfi anta syafi la syafi'a illa anta syifa'an la yughadiru saqama. Jadi lamun apal kana akar kata ruqyah eta nangabeuh tina kata rik, non rik. Cidu. Ruqyah hatina jampe eta tina Al-Qur'an atawa doa anu kawal Kanjeng Rasul atau urang yeun lah serangan anu bagus isina. Doa ka Allah Subhanahu wa taala. Dijampekeun urang yang dibacakeun, ditiupkeun bari aciduhan saeutik ya. Eta ruqyah eta terus kitu doang. Itu pemasang jurus segala macam. Urang mah ke jurusan masa urang sana. Eta Anas ngaruqyah Sabit gitu. Maca doa. Jadi ditiup kurang kan ciduna mah gede-gede nya. Cuma kok pakai segala. Wah. Eta mah ada dendam pribadi. Jika kita kitab eta teh, kitab azkar tentang ruqyah aya. Jadi hanya ditiup kurang hembusan angin eta campur cidu saeutik, mantos dijampe dengan Al-Qur'an atau doa. Jadi itu kudu kasurupan segala macam.
Kanjeng Nabi langsung ngarukiah Hasan jeung Husain eta mah keur harita ngarukiahna pikeun pembenteng dirina tina bahaya. Aya hadisna dina Sahih Bukhari keneh. Cek Kanjeng Nabi ketika ngarukiahna u'idukuma bi kalimatillahi tammati min kulli syaitan wa hammati wa min kulli 'ainin lamah. Beres ngarukiah Kanjeng Nabi ka Hasan Husain. Eta rukiah eta pernah dilakukan ku nenek ku bapak moyang anjeun yakni Nabi Ibrahim alaihissalam ngarukiah saha Ismail jeung Ishak. Jadi aya rukiah tiba heula ge. Ari kuari kunaon jadi aneh-aneh rukiahna. Oke malam anu rukiah tapi kasandingan mah enak gede tegeran. Iya kurang. Eta oknum eta anu ngacak-ngacak kana ngaran rukiah. Sok kokohek duram segala gapan. Eta naon musik. Eta mah cengan nonton amplop doang. Ari efek itu mah doangna kurang serem teh ya. Eta mah sampai kitu dah kami ge bisa eta mah. Di mere bareng. Ari eta mah make gerakan donar gede Pak. Jadi ulah gituanan lah. Ya. Sesuai bawaan agama baik. Camping lah, kalau nak mau camping dia. Jadi betul ngaruh Kalau masuk dia ya. Matak lamun dibagi-bagi doang nanya dukun eta meureun kabagi dua. Aya dukun lepus ya. Aya dukun semi kiai. Lamun dukun lepus mah emang kitu bae mah. Mantra-mantra mantra setan. Misalkan atau daya lain Quran lain zikir atau hanya bacaan teparugu. Eta mah bisa kencang jawakan bahasa Jawa. Ari manana bagus mah endah eta mah. Atau non bedana bahasa urang di bahasa Jawa kan. Nu penting bagus ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi aya kadang-kadang teparugu teh ya. Jampe na sisir aing sisir keduk manuk puyuh mupuk dina punduk. Nah, eta hati. Jadi pikiran kurang eta ka hati. Laju ayat dari anu kopi murtad bahaya. Eta memang bener ayat-ayat setan. Allah kuat, Nabi Muhammad kuat, aing lebih kuat. Masa aman. Eta mah murtad keluar dari Islam. Laju alat-alat naga atuh geus jelas we nama boneka misalkan patung-patung segala keris. Eta mah geus dukun lepus tanu beneran. Aya nu sami kiai, mirip-mirip kiai tapi dukun sebenarnya. Kadang-kadang diniatan emang belanja menak kerabat-kerabat perdukunan. Aya pang bokor tanya cayan bisa ngebul. Eta cenah geus teh mana geus ngomong gitu terang. Bikin mancing tamu heula cenah. Yang selama urang tinggalkeun deui cenah. Oh, dia kasihnya beromok umur. Nek nipu berarti eta mah. Segala batu dia cek kanan cai gulung urang main bola aman. Jadi eta mah ngaranna semi kiai. Jadi emang diniatan kumaha. Tapi aya anu tututan pasien tadi teh ya. Mana salurusna geus pokoknya urang ulah yang naon eta mah serahkeun bae ka Allah. Geus urang mah hanya ikhtiar. Ieu doana. Adapun ijabah Allah urang mah la haula wala quwata. Ketupan, hayang aneh-aneh. Buku tuduh ieu mah kiai. Buku ieu mah misalkan ieu naon ngaranna aya nu ngajairan coba diteropong. Geus teu bae akhirna pon batur. Sabisa-bisa neropong. Koreng mah teu bisa. Bisa anak-anaknya sok tahu. Baju paku cara butanan. Eta mah tuntutan pasien ieu hayang piku. Nah eta sing hade nya. Eta bisa menghapus amal eta. Ya, jadi Allah moal kudu hilap, moal kudu poho karena naon-naon anu kurang dilakukan. Wahai orang-orang mukmin, silahkan beramal ibadah sebanyak mungkin karena KBG catatan ieu. Jeung urang-urang keneh. Eta lamun pake teh. Kumaha keluarga mun make iya? Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun. Allah mah moal kudu hilap, moal kudu poho karena naon-naon anu ku Yahudi dilakukeun di antarana ingkar terhadap urusan menghadap ke arah kiblat. Kakualina urang ingkar terhadap syariat. Loba kapal ingkar terhadap syariat. Eta mengikuti beniru karena tingkah laku Yahudi. Sarua eta ge moal dipohokeun ka Allah. Aya catatan rapi. Maksiat ka Allah Subhanahu wa taala ge dicatat rapi.
misalkan aya deui teh dukun anu ngaku-ngaku wali anu geus makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Ya, dur bedohor. Pasien teh bah urang sok berjamaah di aceng bae, aceng mah awam keneh. Abah mah panas marifat ka Allah. Pan salat eta tujuan mah zikir, tinggal di Al-Qur'an anu heueuh. Wa aqimis shalah li dzikri, dirikanlah salat untuk mengingatku cek Allah. Berarti salat mah cangkang, itu dia zikir, abah mah zikir ka Allah. Geus aceng teh kali itu salat mah. Aceng mah awam keneh. Nah, itu berarti mana itu mengakui karena syariat Kanjeng Nabi. Itu persis kan kelakuan Yahudi. Ditah menghadap ke arah kiblat, tadaik mana mah. Allah mau ampun pohon eta karena tingkah laku Yahudi anu ingkar terhadap urusan menghadap ke arah kiblat. Termasuk penerusna Korea akhlak-akhlak anu ditiru ku urang. Kelakuan Yahudi urang terpercaya karena syariat salat misalkan. Lah salat macangkang penting mah zikirna. Buku Kanjeng Rasul bae ge anu sakitu bisa jamin ka surgana. Ketika sholat malam hatta tawaramat qodamah sampaikan kedua dampina dampal kakina bengkak saking tebal sujud saking tebal nangtung melaksanakan sholat ari urang surga can jelas amal berantakan ngaku-ngaku wali tapi itu sholat di mana tadi najar Rasul ada sholat ari maca syahadat sarua asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah bohong eta naon sababna syariat Nabi Muhammad ditinggalkeun. Jadi ulah katipu orang penunggalan itu. Bararohong eta. Orang ngaji mah ngeunaheun. Jadi muasin ka dukun. Soalnya nyipu doang. Moal naon. Ngaku-ngaku tukang peluh tah. Bohong. Anu nentukeun tetap Allah Subhanahu wa taala. Setan Tuhan Allah, dukun Allah, urang ge Allah. Geus mah minta ka Allah. Nu kana itu mah udah disieun-sieun urang. Jadi kelakuan Yahudi ulah sampai ditiru kurang anu nentang anu ingkar terhadap syariat. Duang jelema bodoh teh lah aing salat ge susah bae. Eta timbul teh jelema bodoh deui. Eta geus sarua meniru kana kelakuan Yahudi anu ingkar terhadap syariat salat. Ari kitu salat jeung pesugihan. Lain salat melain jeung pesugihan. Eta mah pikeun keselamatan urang di akhirat jeung urang-urang keneh. Allah mah butuh ieu kana salat urang, sanajan samuka bumi kabeh udah salat dijajan moal mata kurangan kana kerajaan Allah. Allah melillahi ma fis samawati wal ard, ngamiliki langit, bumi jeung sagala isina. Teu butuh kana salat urang. Lemet urang mau naonan. Jadi salat mah bikin urang-urang keneh Allah mah teu butuh. Adapun masalah kasusah atuh lain dari sabalasan ieu tadi teh di dunia. Bikin kerja doang, ngan ada tambah orang takwa ka Allah, pasti segala masalahna dibere solusi. Dia pahala yang itu kami di akhirat ieu 7% kalau Allah disimpan pikir ke sampeun jaga di akhirat jadi teu makebal moal tungtungna hirupna. Ari dunia mah 3% karena dipasihan ge moal gede-gede. Tapi ya surang ibadah mah bikin pesugihan ieu, bikin keselamatan urang ke di akhirat karena urang bakal mau. Timbul deui kapan kana syariat ngaji geus jelas syariat Islam eta. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Syariat eta kudu dilaksanakeun urang. Aya jelema bodoh di ngomong deui, "Alah, ngaji ongkoh, jakalakuan mau robah." Ayeuna ngajak teu ngaji. Berarti eta sarua jeung kalakuan Yahudi anu ngahalang-halang, anu ingkar terhadap syariat, terhadap lamun Yahudi mah pan harita dina ayat nama. Karena urusan menghadap ke arah kiblat, padahal itu hakun min rabbika, hak kebenaran dari Allah, tapi kudu ditentang ku Yahudi. Nah, urangnya lamun nentang karena syariat anu geus jelas model ngaji. Ya. Dengan alasan gitu, jeung naon ngaji ge lah kalakuan hanger bae. Eta salah. Karena anu ngaji mah pangaruh bae, sanajan urang kalakuan misalkan can bisa ngarobah. Minimal ngeuh bahwa eta teh salah. Hate tanya, jahat-jahatna jelema ketika ngabunuh pasti lamun nyaho bahwa ngabunuh eta haram. Nah hatena mah berontak. Cuman kelakuan teu bisa ditahan. Ya. Sa pecandu-pecandu nu tukang minum arak, ketika menanya bahwa arak itu haram tetap hatena mah berontak. Ngan eta bae mana? Ku ego na atawa mu eleh gaul bisa disebut cemen ku babaturan. Akhirna atuh geus bae ngopi tiis. Jangan disebut gaul doang, yang disebut reman. Lamun teu nginum mah cenah atuh can disebut reman eta. Akhirna nginum, nah teh mah berontak ari nyaho mah haram. Nah lamun geus nyaho kan haram gara-gara ngikuti pengajian aya dedengian.
Oke, suatu saat orang teh aya kahayang pikeun istighfar, pikeun tobat Allah Subhanahu wa taala. Laju minimal orang ngerasa dosa, tapi lamun teu ngaras lamun teu nyaho mah teu ngaji. Pajarkeun mah eta arah teh endah bae gitu di hidup urang. Jadi cai ya non bedana cek urang. Tah urang nginum tapi teu ngerasa dosa, eta dosana gedean. Tadi nama dosa misalkan 100% dosa nak ieu mah jadi 1000% kan gara-gara teu ngerasa dosa. Jadi orang lakukan dosa itu minimal kudu ngerasa bahwa itu dosa. Oke, suatu saat orang aya harapan kembali, aya harapan tobat. Tapi lamun ngerasa itu dosa mah atuh tobat panjang rasa endah ieu. Nah eta fungsi daripada ngaji. Lanjut siksaan ge beda. Ya anu aya kesempatan ngaji tapi teu ngaji, eta siksana beda. Naon sababna? Hiji ibadahna teu diterima ka Pak. Dosa eta ge disiksa ku Allah. Anu kadua, buhu loba kesempatan bikin ngaji. Ustadzna aya, kesempatan atau aya, fasilitas aya, jago Allah di mobilan, di motoran, namun jauh teh mah, tapi itu digunakan. Nah, eta disiksa dewe ku Allah gara-gara teu daek belajarna. Jadi double akhirnya. Ari mah orang ngaji osopan, setiap langkah ge digugurkeun dosa. Karena orang ngelakukeun, karena aya harapan tobat, karena orang nyaho eta teh dosa. Kita ulah terhalang ku kata-kata nu teu pararugu. Ngaji mah urang lanjut, kayak pasti suatu saat mah ari nyaho mah. Urang aya kahayang bikin ngalaksanakeunana. Wa karrahu li bayani tasawi hukmi safari wa ghairihi. Allah ngulang-ulang kana ayat wa mallahu bighafilin amma ta'malun eta ngajelaskeun bahwa sarua hukum lelempangan jeung lain lelempangan ge ketika orang salat tetap kudu menghadap ke arah kiblat kecuali salat sunah safar tanya. Jadi orang misalkan da ka mana ya da ka Cidok-dok lempang suku misal. Eta mimiti takbiratul ihram menghadap ke arah kiblat. Tapi pas selanjutnya mah atuh geus bebas lempang. Kayak bagian ruku bae gerang menghadap kiblat deui, lempang deui. Da ka mana mah eta bakal tujuan bae. Lain kiblat ge. Pas urang nek sujud geura arah kiblat deui. Paling cek nu nempokeun we dan cenah nu make nya eta salat safar. Jadi salat bari lelempangan ka tujuan. Aya deui salat dina kendaraan. Eta ge lamun urang pas rumah nya pas salat, geus teh kita menghadap ka mana ge. Tapi lamun urang keur situasi ieu mah neuk lelempangan tah misalkan di perjalanan yang jauh. Mengko urang di hiji masjid nek salat tetep ke arah kiblat, ulah mentang-mentang keur dalam perjalanan. Geus teh urang lah ngamureun kiblat itu teh neuk keur safar, neuk lain safar, pokona mah kudu menghadap arah kiblat sampaikan ayat lagi diulang-ulang kalau beberapa kali. Artinya taukid kuat jasa ngukuhkeun menekankan ke orang awas ketika sholat kudu menghadap ke arah kiblat ulah sampai itu. Wa min haitsu kharajta wallahu a'lam bissawab.